Ya, urang geus sebelnya, ieu untuk kapan panggil. Oh nya buat geus sebel urangnya. Maju kali naon tuh kangen teh buat. Dia yang serem bae. Naon ditu lain kangen mah. Tah yang ulin bebot jangan geus kebel urang. Saya tuh mending ulin ka Embot bae lah. Itu. Idi embot, teh lagaan, yang serem bae. Iya dong, udah sana pergi, jangan ganggu kebahagiaan orang. Ih, emang gue peduli. Iri ya Puja? Ih, iri ka embot, ih naon gunana tuh. Embot, embot, kok embotnya? Biasa, teman masa lalu. Si embot mah beruntung, boga baturan kos aing. Aing mah boga cowok inget bae ke baturan. Mananya eta si Menai? Woi, Ge, keraan sih di dia sorangan bae. Naon sih ka dieu? Woi, santai, Bos. Ngegas bae sih jemping ke. Biasa yang mah di jempingan. Geus mending ngilu sih jeung aing ka ditu ka si embot yuk. Tah hayang ulin sia mah tok jelelas. Lah, aing hulap ulin jeung sia lah. Jurik doang mah dek ulin sia mah. Eta cowok udah mau kemana? Bodoh amat, ke pacak aing. Tah, nyampe ya. Ih, Mahmud ya. Wes tadi dia, ya di mana dia? Oh iya Mambot. Oh. Wes dia dia di pelan. Oh, mbak. Aja goreng hayang minum teh putih, kopi, apa jus? Jus bela. Oh, geus temannya ini ya. Oh, demi Puja mah ndek ka mana ke di baturan bae. Lah, Ceng, aing ngomong ke bukan kage. Ih, teu percaya euy Puja mah. Lah, aing mah teu percaya kalau ngomong. Ya, mah ka mana, Mak? Kemana be? Ku macek aing. Eh, jaing geus gede. Iya, mana si embot galak amat yo. Aing serem bae. Wah, si embot aya di mah. Nyotuin. Ya sih tong ka ditu. Nyawa aing mah. Bagus sih mau di mana mah? Tokos beungit na. Sombeng. Nah, ya ini mah minum heulan. Buat tadi mah nawaran kopi jeung jus, pan mah cai putih. Sekajin lah cai putih ge lumayan pada eueuh. Ih, tiba heula yang serem bae. Ari mah eueuh bebot masuk maksakeun. Biasa eta mah ilmu. Ih, minum tuh nya. Oh, sinum lah cai putih lumayan. Oh, rasaan, Bot. Tenang rasa mah aya di dieu. Woi, Bot. Aing serem bae sih mau awewe. Lah, sialai. Neung ka dieu ngeganggu bae sia mah. Kitu ieu tahu baturan wae keur jeung awewe poho ka babaturan. Geus sia gede diuk sia. Sia naon di mau cau. Cau jeung sia. Ih. Ih, ah, resep amat ka cauna. Emang resep itu, Neng? Resep ah. Ragus. Orang ya boga kena cau mah. Lah, sialah yang serem bae. Di mana, ah? Ayo di kebon loba. Kebon saha meureun? Atuh kebon batur. Gandeng sia lah. Diuk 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 lah. Yang serem bae. Nya. Bloon sia lah. Neng, ngaranna saha, Neng? Tia Queen, Aa. Oh. Oh, kenalan atuh. Menlai yang punya kebun kosong. Geus tuh lah kebel-kebel salamana ke sendirisan. Sendirisan kunaon sih, Bot? Pan sia mah teu biasanya kalau ngeungeun cewek. Supaan kalau sia tah, ramatan bisa jadi. Sial, sial. Neng, mending minum, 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 minum. Ngambek. Aing nu aus mah, tah manggul cau. Aing mah nawar manehna, nu nu nginum. Aing nu aus bot aing. Sia mah. Mau cau doang ya. Kesel aing di dieu lah. Aing si Menai doang, seru bae ngomong nyumenan ngomong jurig lah. Terus aing mah ulin kemana bae mah. Jangan jelema aing mah. Eh, eta si Embot. Eta we sahanya. Bang Emok lain. Moal mungkin sih Bang Emok lalagan kitu. Bisa dar der dor ieu gelap. Teangkeun aku aing. Embot, eta cewek di rumah sia lain. Lain ieu mah. Eh, dan embot mah awewe. Awewe eta mah lain lur mah aing. Eta mah calon minantu mah aing. Dibeungeut bot, ulah adu terus. Calon minantu, aing serem bae sia. Matak daekeun. Geus itu lah, ngeganggu aing bae hang sapat teh kopes ya. Halu terus, bot. Eta saha bot kasep eta. Kasep di mana? Kena kasep pengen embot. Kasep di mana, Bot? Ya dah. Beungeut doang perang kos kitu. Oh iya. Cicing sia lain. Aneh aing geus si Embot mau awewe kieu mah geus teu bener ya dunia. Cacing si Puja brengsek sabudak duaan. Eureun sia, eureun sia, eureun, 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 eureun. Ji, awas Ji, sia ulah ngalangan ke bagian aing yo. Heh, awas sia ulah ngalangan jalan. Awas, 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 ceng, tabrak ceng, tabrak ceng. Ih, Puja, aku galak. Ai sia mah si mana Gi? Ngalangan aing deui. Kiri silang bos. Sial, sial. Belagu eta budak. Eh jalanin cewek mah pohok aing. Kamu gawe di mana Pia? Lah aing mah teu gawe ja di imah bae. Aing mah yang mana nasi gua bae. Kitu. Cicing sama. Lagi nggak tuh di imah. Aing ulin dahar wae di imah ge. Sih nggak gua bae sih mah. Nah, apa kan Itu dia? meunangun ampun. Eta sia jeung si Bot nya. Saran aing mah. Tah, kebenaran aya mah. Mak, mak, mak. Eta si Embot mau cewek kieu mah dulur mah lain. Awewe. Di imah aing mah awewe ja aing doang. Ji, pugoh si Embot jeung awewe keur di imah tuh. Si Embot jeung awewe. Berani-berani eta budak mau awewe ka imah aing. Heuh mak, eta si Embot mah awewe, pajar egi mah dulur emak gitu. Pan eta teu bebeja kemaheulan, bisa-bisa diomongan masyarakat ieu. Wah, ngalunjak eta budak. Cangkeun ku aing. Oh, eta mah ngalunjak udah. Cabokan mah naon? Si mana di dia? Yang di itu. Ganggu banget sih. Ganggu banget. Astagfirullahaladzim. Eta saha we, Bot? Ieu mah baturan buat mah. Aing mah teh mana bae di imah. Oh di imah, oh di imah sia imah awewe bebeja ka kolot dusun sia. Pugusan eueuh di imah mana? Rehe. Nah, alasan sia. Kenalin, Mak. Tia baturanna Embot. Farida. As, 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 as. Kenalin juga. Regi, Tia Queen A. boleh ikut gabung nggak? Boleh. Hih, nah naon di sia? Lain ka ditu, nu ka dieu meureunna. Geus Tia, ayo urang ulin di dieu mah tuh mana mau marahan ayo. Wah tuh Bot ya, Tia udah pulang jeung Egi heula, pikir gampang lah Tia ka dirinya. Geus ayo, geus Bisa-bisa ayo. gitu sia. Aku pamit ya. Oh, oh, oh. Mangga deh, mangga deh. Heeh. Woi, Gi, ulah macam-macam sia. Iri bilang, "Bos." Ai sia naon di dieu keneh bae. Ngampur itu. Oh mah oh iya deuk balik. Tah cau tah, geus dibawakeun cau ge marah keneh bae. Buat aing balik lah. Oh, oh lai. Sia Bot, aing mau awewe bebeja ka kolot. Oh, mak. Ieu cau ieu goreng ku sia ieu. Bawa ka ditu ka jero. Tah, bawa ka ditu ku sia, ka jero. Aing. Iya iya rasana jalan wae mah bahagia. Dunia ge cerah teu mendung kelabu. Asa di surga. Lai, awas lai. Sia sia, naik motor sing bener. Sia kunaon kos nu kasienan kos gitu. Itu pada si Emot ngamuk. Hah? Banteng ngamuk. Geus awas awas sia lah. Woi, lai. Ngamuk. Lai, aing sieun aya banteng ngamuk. Woi, lai, bantengna gede henteu. Ih, naon sih sia? Ya sih aya hubungan naon jeung Embot? Hubungan naon ah, eta mah keur ieu pernah ngaya bareng doang. Oh, pajar kayak hubungan sosial gitu. Nah, aa goreng kejo mun sosial. Tia, Tia, Egi boleh minta nomor IG-nya teh? IG boleh. Naon ngaranna? Tia Queen. Oh, Tia Queen. Nah, Oh, itu. nah iya. Oh. Ya tuh, tuh orang catatan IG beo. Banteng aing sieun aya banteng. Iya, aing sieun yo. Sia di bae, naon sia? Mana si Embot ngamuk? Geus hayu, Aing gede mah sieun naon banteng di mah. motor aing lompat. Semua nyambung saceng mah yakin be aing mah ieu, kuat ke banteng-banteng segala. Gi, saya teh Gi kenalkeun Gi. Geus deh yuk, ulah diladenan. Geudeung sia, belagu amat aing kenalan doang ge. Jadi bilang, "Bos." Ah, iri. Tadi gua jalan sama Puja. Kenalin, Mak. Tia baturanna Embot. Farida. Awas lah sia lah. Sieun mana lah? Kasieun, kasieun. Widih. aya lagaan. Iya dong. Aduh aing poho. Aing iya dong be.